Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man adzama maulidi kana ma'i fil jannah. Puji hak Allah, urang sami-sami manjatkeun rasa syukur urang ka Allah subhanahu wa ta'ala, anu mana urang sadayana tiasa kumpul ngariung di haplah mubarakah dina raraga ta'ziman wa takriman kana dilahirkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat sinareun salam mugia salamina dilimpah curahkan ka junjungan alam habibana wa nabiyana wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilaf ka kulawargina para sahabatna, tugtugi ka urang sadayana anu mudah-mudahan turut tumut kana ajaran mantena. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Aduh, nepangkeun sarta acara-acara dimulai, nepangkeun wang tampilkeun heula grup marangkali hajir marawis Nurul Ikhlas. Ieu marurangkali urang sadaya Bu, alhamdulillah ieu tiasa tampil itu dina kegiatan kesenian. Alhamdulillah tiasa ditampilkan dina raraga Maulid Nabi. Atuh, mudah-mudahan kahibur ku lantunan sholawat urang dikawitan wae. Assalamualaikum. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamu Oh,
barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Teraskeun. Nambahin kesan sholawat ya Bu. Kenewa enak mah nutos jenggotan mah enak mah wong tampilkeun we vokalna gitu tadi murang kali. Itu bagian murang kali heun. Ngewa tengah nutos jenggotan mah songkoh jabring. Gitu nanti ditiungan benten nanti gitu. Sami panjang rambut nama gitu. Nanti ditiungan. Nah ayo nama anu di kerudungan. Maka uang tampil ke dengan yang angel sinoyong nawa sholawat nawa masalam masalam tak ini terang masalam masalam fi amali syekhana Allah ini terang ahayna mah wanglan umumkan wae kumurang kalina wilujeng adamukun Allahumma sholli wa sallim wa barik ma'assalam Oh,
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah tuh. Pas aya kardus aya nama di kasukuhan di Nurul Ikhlas tos dicontohan tuh gitu. Supaya sobat sarumang ngerti Bu. Ieu mah urang kalina ditata di laleus tinggalina ge. Tinggalina nganjel meni keong keong gitu. Aya nu nyawer cenah. Amun saketikan